datang jelema teh ka ajengan, ajengan anu mareksa sadu ka dieu teh pusing lah. Nete sempleng dincak semplak. Geus ka ditu geus ka dieu geus disareatan ku itu jeung ku ieu pusing bangkar wae. Teu sukses wae, rugi wae, lieur wae jeung sagala macamna. Ieu kumaha ieu? Hayu Allah teh geuning pilih kasih ka aing. Suudon ta ka Gusti Allah. Kalah hujan, suudon ta ka Allah. Tong borok kitu teu lah. Tong borok ka ajengan datang urang ngomong ge, aduh kalah hujan. Boromain. Geus teu tulus. Tong nyalahkeun sasaha teu tulus hati teu depan hujan. Terus ya Allah gawe make kudu nyalahkeun sasaha. Maksudna jadi nyalahkeun hujan. Aya nurunkeun hujan saha? Allah. Jadi Allah teh salah nurunkeun hujan. Suudon ta ka Allah. Geus mung ratin mah mung wae teu segera. Bebas kana hujan-hujanna. Kunaon kitu cek ajengan teh pusing. Masalah loba wae, usaha bangkrut wae, modal beak wae, borong-borong pati ludes jeung modalna. Ikul kumaha teh? Adoa mangadoa ka Allah teh ari Allah kumaha teh ka kuring teh. Cek Allah cenah kudu ngadoa. Geus. Cek Allah cenah kudu kitu geus, kudu kieu geus, pokana mah dilakonan segala rupa ge. Cek ajengan teh kalem, kalem, tenang. Slow atuh lah jarang ieu mah aing, geus surang sareng ieu mah curhat. Curhat teh tong jarang atuh. Padahal sih minum sprite teh jalan mah kumaha. Kalau kalem. Jigana imayunya cenah cek ajengan. Jigana Allah pohon teh ka ente. Ajengan ngomong teh ulah pimurtadeun. Geuning ngarti kenapa murtad mah. Ulah sok pimurtadeun ngomong teh ya kos lain ajengan wae. Geuning sia tah ngarti ba murtad mah. Heunya kitu-kitu teh mah nya Allah poho. Boa Allah teh pohon ka maneh itu gerak. Deukeun heula cek ajengan teh. Pohon Allah ka ente sebab ente na sok pohon ka Allah cek Allah sok ngadeukeut ka kuring sajengkal kuring rek ngaleuwih deukeut ka ente 1 meter ente ngalengkah kuring ngalumpat cek Allah da moal diantep jelema nepi ka nyah ku Allah mah boa-boa ente mah teu nepi ka nyah pohon jigana Allah atuh ajeng eta geus pimurtadeun bae ulah ngomong kitu. Lah ngomong gitu, Pak Mali, kau selain ajengan, woy. Ngomong-ngomongan, aku kumakannya. Sebab. Rata syukur, cina tuh, kebagahan. Gini, alhamdulillah, kan. Ini bisa kadir, kan. Kali mau masalah, kumaha, ya. Dan segala masalah, murtad, nanti. Ay, ijabah, teh, ayana di Allah Ta'ala. Allah, teh, kaya ijabah, kaya ente, teh. Gini, maka ente, dia, gak nama, kia. Allah teh nyangan ente di majlis eueuh. Nyangan ente di golongan jalma-jalma ahli sedekah eueuh. Nyangan ngaran ente di tukang salat eueuh. Nyangan ngaran ente di sopabantu ka indung bapa, bakti ka orang tua eueuh. Nyangan diri ente sopabantu karunya ka fakir miskin eueuh. Nyangan diri ente di ahli wirid eueuh, di ahli puasa eueuh, ahli duha eueuh, jadi ente mah eueuh wae. Geuning ajengan nyaho ieu mah nebak, ye sugan teh nyaho. Jadi manehna ku jebakan Batman, manehanna ka majlis tara. Heuh nya. Jadi Allah teh meureunkeun nyangan kuring di majlis, tah kuring tara ka majlis. Jadi weh kitu. Allah teh meureun nyangan kuring di golongan ahli puasa. Datang barakakan wae. Allah nyangan kuring di golongan jalma tukang sedekah, naon rek sedekah kon puguh miskin. Allah nyangan kuring di golongan jalma ahli tahajud puguh tukang geus. Allah nyangan kuring di jalma tukang salat duha males kuring mah duha. Nyangan kuring di golongan jalma-jalma dan lain sebagainya eueuh kitu nya. Sok pikiran cek ajengan teh. Jadi Allah nah ieu nyangan ente teh. Nah gitu datang ke majlis ngemarek puasa kali-kali ya mungkin marek wiridan mungkin marek sunat-sunat ataupun ku Allah jadi
jadi pas asup ke majlis teh mana nama langsung diuk. Terus diuk teh langsung tamah. Ratak dina hate teh Allah. Ieu abdi mah ieu ieu. Kembali ieu air mah geus datang ieu. Jadi mana hanana nanamkeun keyakinan isi ajengan teh nanamkeun keyakinan ka si eta teh. Yang urang ge kitu ketika ada di masjid ya Allah abdi teh hadir ya. Untuk baru sih mager nuan mun teu pusing mah da tara perlu kitu ah biasa we mun keur pusing datang ka manis Gusti tah ieu abdi teh belah ieu belah ieu belah ieu sarungna hideung ieu Gusti ieu make jam tangan ieu urang ya Allah ieu tadi di dieu aya jadi betah di manis. Kalau arti manis teh pede geus asa ditinggalikeun ku Allah memang Allah kan ningali ieu bisa saya ditinggalkan ke Allah menang sedekah nama ku naon weh ku duit, ku doa, ku tanaga ajak panco itu betul teh sedekah ku tanaga panco nah kawannya bantu-bantu Allah abdi tos membantu ya. Jadi berbeja weh ke Allah teh abdi tos sedekah ya tinggal ya tuh oh wiridan, istri tentu sudah cangkel Gusti, abdi tos wiridan, tos cangkel, tos selahnya tos selah cangkel, hapun dan Gusti, tos jadi unggal-unggal, tebe-beja sholat sunat, ya Allah, ada sholat sunat ah duha, tahajud mangkiha atau ah sanggup, tahajud macan sanggup kobliyah ah, kobliyah, mabak dia, ah kami kobliyah mah Bahdiah lah rumah saat tadi malohor itu Gusti nyet hamburanya ayah asar mau bade sholat sunat maghrib bade sholat sunat ayah witir kewah witir kok bulan puasa we ya mada penting mah ayah sholat sunat jadi bebe ayo di golongan ahli jamaah tukang pikir ayam hadap-hadapkan diri jadi bebe jawa nah secara tidak langsung manehana nangis kan jadikeun Allah Subhanahu wa taala teh nomor hiji bebeja wae ka Allah sehingga teu noleh ka ditu ka dieu Gusti abdi usaha ieu aya mah pang ijabah ya Allah hayang meunang bati atuh hayang lancar aya mah hayang sukses ku sabab tadina suudonna geus eumeuh ka Allah selalu husnudzon kahijina deh selalu bebeja nis ngerasa deket ya Allah di madris bebeja ka Allah sodakoh bebeja sholat sunat bebeja wiridan bebeja tebeda jeng budak kabapakna bebeja ngerasa deket akhirnya dijawab ku Allah Ta'ala dan nis deket dan namanya nis bebeja wai nis ngerasa Allah teaya suudana lagi deket datang dewi ke ajengan benar ajengan ayo nama kuring sok diliukan ku Allah tadi majlis mundi majlis sampai beja sok asa karasa te Allah te ayah mundi sodakoh bebeja asa karasa te Allah te ayah ayo nama dagang te kena sukses dimana sekali-kali oh bati akan baik nama penting hanya huan ku Allah kerusaha jadi halus jelumai tetap husnudzon ka Allah Subhanahu wa taala eta teh ajaran tasawuf tasawufna ahli sunnah wal jamaah imam tasawuf urang kan Imam Habib Abdul Wahab Haddad dan dibaca ratibna ku urang yeuh sarah ratibna dibaca kudu husnudzon ka Allah cek anjeunna ta urang teh husnudzon gitu cigera cobaan ku urang bebeja we naon gitu ya Allah ya Rabbi saya kopi Gusti turun ke mana ya Allah hula kebejana hula cicing tapi memang hayang kopi nah dan mau mungkin turun ah Allah tegiring tebager tegiring-giring kopi tehidang maruk na Gusti Allah ECN niangan sih ngerasalamat naon tauhidna ya Allah saya kopi kudu ka mana tuh nyetong cicing pan dibe ngomong kudu ka mana nyetong cicing lupat k
keluar niangan ke ketrok buka kopi teh sugan si sababon berarti tadi penting ayah wah ayah tuh minta deh dibere weta alhamdulillah nuhunnya nuhun ya Allah menang kopi teh nuhun anjir bisa gerakin si etat apa hatena merek kopi ke api genah ayah bisa ngopi bebeja ya Allah ayah nama giringan beak jeung modal-modal nuhun gusti wah eta teh pibalangsakeun meureun keur dikuras ku anjeun sok aja mah anu suudon kana ratu cara gara ratu bantun des sabana teh eta mah keur memeh ratu pan mah alhamdulillah cang-cang istuni ka ditu ka teh badil jeung badil sanggeus miluan ratu lunes kunaon nya ratu make matak miskin cenah matak beunghar tah ratib teh matak nyalametkeun da jerona ge dikir lain masalah beunghar jeung henteu matak nyalametkeun boa teuing husnudzon we harta nu aya di dieu urang selama ini teh pimadoroteun kadituna matak mawa panyakit kadituna matak mawa muhlikat di dunya jeung di akhirat matak doa hungkul pan dibersihan saeutik-saeutik engke kumaha diganti engke ge usaha kuratif lain ku Allah. Ah, husnudzon lahnya urang husnudzon kan bebeja-bebeja setik-setik. Tak urang gengke rek jarah. Kaci payung ya Allah rek jarah kaci payung mangkatna teh cenah Sabtu, can boga duit ayeuna hayang milu. Ongkos teh 120.000 gusti cekar teh mujib. 120 can boga duit ya Allah hayang kaci payung hayang hayang hayang. Poe Sabtu jam 1 mangkatna. Sebab awal ini tu, dia Habib Salim teh yang isu minggu isu jadi minum di situ. Memang kaji payung teh orang ka embang Bogor heula. Tak itu mesti mungkin rezeki yang pengkala, yang ongkos nak, yang di situ, yang balik di, yang tinggal kenal mai keluarga ni mungkin dah boleh beja. Mengandalkan diri orang, cakap Habib Ali Al Jufri. Mengandalkan diri orang maka kebenanganana saayana ceuk urang tapi lamun ngandalkeun diri Allah kebenanganana maha kawadahan eta ka Allah bebeja heuh teu meunang nepikeun ka poe Jumat nepikeun ka Jumat hareup sedekeun satu mangkat pendaftaran geus ditutup kumaha ieu nah ngababon bae kitu euy ngeclok teh nganyuk atuh teh kitu tah nganyuk lah milu. Lamun aya kesempatan minu berarti aya takdir urang minu lamun eueuh pisan. Nyaoh takdir urang minu cukup urang tawasul jadi ieu minuman hawa jeung sagala macamna cukup. Entong suudon Gusti, ongko teh tahawal. Ongko teh deket jeung ulama. Itu rek ibadah lain rek konser lain. Nah, mah teh dibere duit jang haul Gusti, nu penting kada we. Namana manting ka kuring ka ya Allah ai batur dibari anak henteu batur ge pan ngadoa anak ge ngadoa namana manting atuh ih kalamakan-makan ku amakan-makan datang teu henteu tuntun mah jadi kalangan jauhan Gusti Allah diri urang naudzubillah min dal husnudzon we balamun urang ilmu mah urang bakal kolam ning teu milu sehat nu aya tawasul we atuh kiriman. Sangarana sahanya anu dihaolan di Cipayung poe Minggu Al-Fatihah kitu we. Moal pahili moal. Mun dihaolan di Cipayung 17 urang kan bae atuh. Da mari wae ka bagi Fatihah hiji mah. Ah, moal hese. Aya ngan saongkoson hungkul kumaha bakal di ditu kumaha engke we. Tah ku paeh di jalan dan samobil lagi 30 urang atuh. Batur dahar berapa urang henteu cok. Mana jeki? Cokot tu batu. Mana jeki orang berempat? Tidak aku sabu setengah ni. Tengting. Jadi tu mau diantapkan. Ayo kau buli dan lain-lain. Ayah. Karena menawar nasib, jangan semua mangkat. Biasa, we. Tenang, we. Jom-jom, we. Insya Allah keberkahan benar. Jika jelema nanti gering. Aya jelema gering tiap-tiap jelema nu ngalongok ngadoa minta doana teh doakeun nya supaya kuring naik haji. Jelema gering ya teu minta cager. Doakeun nya supaya kuring tiasa naik haji. Tiap kana ngalongok teh cenah ngalongok
dasaratna kaditu mah kudu sehat sebab eta mah ibadah fisik. Cek nu gering teh naonkeun bae atuh. Lamun kuring ditakdirkeun ku Allah naik haji meureun bakal ibadah sehat lagi. Tapi lamun ku kuring Allah kuring ditakdirkeun ku Allah teu tiasa naik haji, kaburu maot dina gering ayeuna kuring boga dia. Allah bakal nuliskeun niat hade jalma mukmin itu. Jadi eta jalma gering cerdas. Urang mah jalma sehat belegu kudu. Nah, jalma gering cerdas nu sehat leuwih cerdas. Mudah-mudahan orang sing dicerdaskeun ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillah orang besar. Mudah-mudahan Gusti Allah taala maparin ka urang sadaya hidayah sareng taufik sing biasa deket jeung para alim ulama, para solihin sing biasa nurutan saya qoratim. Mudah-mudahan atuh Allah taala teh maparin anugerah hadiah ka urang sadaya biasa tepang sareng saya qoratim di dunia. Dinangimpi atau nama